Jadi tepatna kamari tanggal 20 Desember urang ngiluan pertandingan persahabatan bola voli putri jeung putra jeung futsal putrana ti MA Al Mansuriyah Pagelaran Cipari ngalawan MA Al Mutmainah Cibinong. Tah, MA Al Mansuriyah Cipari Pagelaran teh sakola urang keur zaman MTS Al Mansuriyahna, MA Al Mansuriyahna oge, dan eta harita tanggal 20 Desember rame pisan, seru. Jangan hanap. Apa ya hanap kosong gitu. Nah, di permainan ketan heula meh menang bener teh Neng. Ulah loba teuing, ulah loba teuing. Anjir, Yosan HD bener. Semoga kabogocan. Oh, loba ya. Ah, jadi nu kieu teh ngaranna teh permen karet heuh. Cara makan permen karet gimana? Dibuka. Urang teu poho ka si AA ye, sting saha ye ngaranna urang can kenalan. Kembali lagi kita akan mewawancarai pemain ini. Namanya siapa? Nama saya Iksan. Unyil. Tobi, Nawaf, Hasbi, Victor, Rizal, Endang Esto. Kumaha persiapanna? Persiapan, persiapan. Persiapan kami 100% sudah mantap, insya Allah. Latihan badai panas diterjang pokoknya mah. Mantap baladagan. Tadi ti pagelaran jam sabaraha? Mangkat subuh nyubuh janari pokoknya mah. Geus dahar can? Dahar tadi isuk 2 kali, bieu sakali. Mantap dahar mah. Aman, aman. Harapanna kumaha ya harapanna? Pokoknya harapannya Aman Suriah mah, harapan bangsa ya, insya Allah pasti menang lah, insya Allah pasti lamun menang ge, lamun teu menang ge menang kera kendai. Magic, magic geus dipasangkeun magic. Tadi teh Abu atos teh 2 3. Alman Suriah luar biasa. Nah, iya ya sambutan aya ti Bapak Iwan sebagai ofisial pertandingan voli putri jeung voli putra oge sebagai futsalna oge. Nah, siang kembali lagi bersama saya Haris 12 Pas dalam rangka apa ini Pak? Dari pagelaran menuju Madrasah Aliyah Al Mutmainah Ciogong Sindang Barang ini Pak. Ini dalam rangka kunjungan silaturahmi antar sekolah. Kebetulan di sini ada MA, kita juga berangkat dari MA. Dari MA Mansuriyah berkunjung ke MA Al Mutmainah, dan kebetulan ini lokasinya cukup strategis berdekatan dengan pantai. Oh iya, menjadi pulang dari sini kita bisa ke pantai dulu Pak ya. Iya dong. Oke Pak, harapan Bapak dengan ajang silaturahmi persahabatan ini apa ini Pak? Harapannya Pak? Harapannya ya supaya silaturahmi itu terjalin. Terjalin. Nah, karena sesuatu itu diawali dari silaturahmi. Insya Allah dari silaturahmi berkembang nantinya. Oh ya, Bapak sebagai ofisial mungkin ya Pak ya dari pertandingan bola voli dan futsal Pak ya. Iya, iya. Iya. Bapak juga punya channel YouTube ya Pak ya? Apa namanya Pak? Ya ini masih belajar lah. Ya, ya. Masih belajar, masih merintis. Ya. Boleh nanti mampir di YouTube channel Iwan Sutiawan Channel. Oke. Isinya tentang olahraga, ya. Seni. Untuk sementara olahraga dan seni ya. Kita kembangkan. Kita kembangkan. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke. Mampir juga atau like, komen, dan subscribe channel Haris 12 Pas. Haris 12 Pas. Ya, ya. Oke Bapak, terima kasih atas wawancaranya Bapak ya. Ya, sama-sama. Tah. Eta didinya haritanya rame, pokokna mah rame pisan. Yo. Jangan begitu ya lain kali. Ini coach gimana coach? Aduh, iya. Liar coach. Liar ya mah udah. Pokona mah rame pisan nya harita teh da. Jadi kiting kunaon nya euy. Urang teh harita pas naon pas ngiluan pertandingan naon ngaliput nya urang grogi euy. Panggih jeung uhti-uhti ti Al Mutmainah, ti Al Mansuriyah oge, jadi urang ada naon nyeun video oge, nyeun video-video oge urang jadi naon jadi grogi gitu jadi. Wah, ada pelatih ini Pak. Gimana Pak kabarnya, baik? Alhamdulillah baik-baik saja. Gimana persiapan mainnya Pak? Persiapannya alhamdulillah anak-anak sudah makan 3 telur. 3 telur. Sudah minum 2 botol. 2 botol. Sekarang sedang ganti baju. Wede. Untuk bertanding. Oke, gimana persiapan? Alhamdulillah begitu panjangnya perjalanan dari pegelaran. Iya. Sindang barang. Geus dahar can? Alhamdulillah can 2 kali. Jadi seadanya kata mah harita teh hujan terus. Terus baterai HP urang pinuh, tapi bagi urang inya ieu adalah pengalaman anu paling terbaik sabab bisa penak sareng pun guru oge Bapak Hariri, Bapak Iwan oge tiasa silaturahmi setelah sekian lama kitunya tak berjumpa, ayeuna berjumpa, aduh nuhun. Dan nyeun video ieu bisa apa ieu teh ngaranna teh lapangan Banteng gitu eta Jakarta naon kota kolaborasi pokokna mah di dinya tah. Oke, mungkin segitu aja ya dari saya. Tong poho nya barudak, like, komen, jeung subscribe. Senyumnya, senyumnya. Pasta gigi Pepsodent. Nah video ieu mah euy. Cesela, cesela, cesela. Menang 300. Nah, jadi cerita teh engke teh balik gitu, oke. Sampai ketemu lagi di waktu yang akan datang. Yuk, salam dari Garut. Salam dari Garut. Kesan, kesan, kesan. Oh, asik kan sekali ya. Asik. Walaupun